sarangan jamaah. Yen Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, solawat. Anu hina diri abdi jamaah. Allah nu hemen ngalungsurkeun keberkahan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, sifat soleh salawasna. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul. Anaki bral geramian gelis sing waluya awet jodoh sing sugih kaasih Gusti Vina sing benghar ku harta sing jegud ku ilmu sing alus mulus turunan sing heman kabaraya sing hormat kapurwa wiwitan pamedaling diri lahir sing gumati ka papagon ilahi robi bin ulah tinggalin ibadah ka Gusti pragramian jungjunan astagfirullah.
Matur nuhun ya Allah ya Rahman ya Karim. Runtuyan upacara adat ngarah sareng siraman Neng Dr. Vina Virgiati anu dilaksanakeun dinten ieu Jumaah kaping 6 Desember 2018 di Dusun Badama Sumedang parantos tiasa lekasan kalayan aya dina kalancaran. Hatur nuhun kasadayana anu parantos maparinan doa pangrestuna. Mudah-mudahan Neng Dr. Vina Virgiati sareng Cep Rashid apanjang apunjung ginulur rahayu ginanjar bagja. Tisim kuring sakitu anu tiasa kapihatur kirang langkungan dan datawaku. Wirujeng kantun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.